Di mamang jurigna. Duh, duh. Cobanya lamun kahirupan teh kawas dina TV-TV. Awalna mah susah, balangsak, pengangguran, ujug-ujug jadi beunghar. Bahagia. Lah, lelempangan lah. Sugan wae menang milik. Naon eta nya? Jika duit ini. Alhamdulillah Gusti, perak oge ngomong, geus laju meunang. Alah, lumayan rezeki. Aduh, di mana nya muragna? Jangan naon, Pan? Neangan duit, Mang, murag. Baraha duit? 20.000. Aduh, eta duit anu kapanggih ku urang. Oh, teu nempo atuh mamang mah. Ya, mamang ka ditu heula nya. Neng, pang meserkeun kopi nam? Ya, ibu. Kapanggih teu, Pan, duitna? Henteu, Mang, geus kapanggih ku jurig meureun. Emang jurig beukieun kitu kana duit? Bekieun, Mang, jeung meuli kopi meureun. Aduh, ngomongna ya bener deui. Kunaon ceurik, Neng? Cindy, kunaon? Duitna. Kunaon duitna? Murag. Duit jeung meuli kopi? Aduh Gusti, keur mah duit nang manggih, murag deui. Duh. Berarti mamang jurigna.